Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan ta'jilu jami'a salawati wa mahabbati wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan salaman ya'ni salaman. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa wan nasyitati nashqa was sabihati sabha. Sadaqallahul azim. Ma'asyiral jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sadayana anu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mudah syukur ke Allah Subhanahu wa taala dina wengi ieu masih ku Allah dikersakaken urang biasa ngalaksanakeun kewajiban urang sholat ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ridho ka urang sadayana nampi urang sadaya amal ibadah urang. Saur para alim ulama bahkan nyandak tina hadis Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, manakala seseorang yang sedang sibuk mengadakan pengajian atau nabi aktif di pangaosan, kemudian mereka melihat segolongan atau sekelompok orang yang mana mereka tidak aktif dalam pengajian atau dalam pengaosan, kemudian hati ulang ia kabita karena kelompok tersebut, maka faqadistas dalam ma'allah sarwa jeung ngahinakeun jeung ngarendahkeun ngaleutikeun naon anu diagungkeun ku Allah. Ngaos eta perkara anu diagungkeun dimuliakeun ku Allah, kemudian hate urang kabita kana teu ngaji, maka sarwa jeung ngahinakeun Allah Subhanahu wa taala. Seperti jalma anu sibuk dina Al-Qur'an, kemudian berusaha menghafalkan Al-Qur'an, ketika orang-orang yang berada dalam lingkaran hafalan Qur'an kemudian kabita karena golongan jalma anu gawe umpamana anu kerja atau anu sibuk dina hal Al-Qur'an, maka sabwa eta jalma tos ngahinakeun kana kalam Allah Subhanahu wa taala. Jadi ngahinakeun sarua jeung dina pangaosan ieu, maka urang syukur ke Allah Subhanahu wa taala. 1400 tahun yang lalu ada orang yang menangisi urang padahal urang can lahir ke alam dunia. 1400 tahun yang lalu ada orang yang sudah menyebut nama kita padahal urang can lahir ke alam dunia. 1400 tahun yang lalu ada orang yang sudah memohonkan ampun pikeun eta urang sadayana padahal urang can aya di alam dunia. 1400 tahun yang lalu berharap kepada Allah mereka yang hidup, yaitu setelah 1400 tahun yang lalu mereka bisa termasuk ahli surga. Siapa beliau? Adalah Rasulullah Muhammad SAW. Maka ulang bacakan salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Loba jalma anu mengaku sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Sok disebut-sebut ia kami dia sebagai hamba Allah, akan tetapi dalam prakteknya ternyata jauh panggang daripada api. Praktek karakter sifat dan tabiat seorang hamba kudu nama pan manehna teh nurut ka Allah. Dikukumahakeun bae seorang hamba eta pasti nurut ka Allah. Tapi dina praktekna tabiat jeung sifatna eta nu mengaku sebagai hamba, manehna justru berusaha memerdekakeun jiwana tina peraturan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga julukan hamba dicabut ke Allah, eta hamba lain hamba lain jeung Allah Subhanahu wa taala teh. Taurang dalam rangka ngajadikeun diri urang ieu sebagai hamba anu sabenerna.
dina pelebah ngajadikeun diri urang sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Ieu hate urang kudu berusaha ulah sampai dina hate urang leungit Allah Subhanahu wa taala. Sebab kullu syai'in idza faraqtahu iwal. Cek ulama-ulama ahli hikmah, ulama-ulama ahli tasawuf. Setiap perkara manakala anjeun berpisah jeung eta perkara pasti aya gantina. Suami berpisah dengan istri pasti ada gantinya, istri berpisah dengan suami pasti ada gantinya. Orang tua berpisah dengan anak sama pasti ada gantinya. Semua yang ada di alam dunia manakala berpisah dengan orang pasti ada gantinya. Mobil keluar datang dari, motor keluar datang dari, semua pasti ada gantinya. Walaisa lillahi in faraq idza faraqta min iwadi. Akan tetapi manakala berpisah di Allah, reks neangan kamana gantina. Maka jangan sampai kurang berpisah dengan Allah. Dengan apapun boleh kurang dia berpisah. Dengan kekasih kurang bisa berpisah. Dengan apapun yang kita cintai boleh kita berpisah, asalkan jangan satu dengan Allah Subhanahu wa taala. Manakala terus berpisah dengan Allah, maka bahaya kurang dia. Nah, dengan kesempatan dia terus kurang dari pasien kesehatan, dipasang kenikmatan berbagai macam nikmat, bahkan tadi diguyur hujan, aneh bin ajaib Allah turunkan rahmat, dina setiap diturunkan rahmat jelema eta menghindar di Allah. Termasuk eta golongan anu tos disurti ku Allah. Urang ieu pilihan Allah. Ya, pilihan Allah lain kahayang urang, lain kahayang Allah, lamun Allah teu ngagerakeun kabar. Makana aya dua nikmat anu sok disia-siakeun ku jelema. Nyaeta nikmat sehat jeung luangna waktu. Nikmat sehat sok disia-siakeun ketika geuning mah urang sasambat ka Allah. Akan tetapi ketika sehat mah Allah dilepaskeun dina hatena. Dilepaskeun tina sukuna, dilepaskeun tina matana, dilepaskeun tina jelikna, bahkan dilepaskeun tina letahna teu daek maca Al-Qur'an. Tapi ketika geuring masa sabat, aduh deui minimal dina hate eta pasti ingat bae ka Allah. Ketika Allah dipasihan luang waktu, pan urang keangan kegiatan salian nanti dibikani Allah Subhanahu wa taala. Manakala aya dua perkara atau lebih, kemudian dina eta perkara-perkara anu berbarengan tadi, aya perkara anu paling dibikani Allah, kemudian urang menghindar dina eta perkara, nya perkara anu salian eta, maka sarua eta ge hukumna jeung ngarendahkeun Allah Subhanahu wa taala. Nah, eta luar biasana urang ieu pilih-pilih Allah. Jadi jangan kabitah jeung anu istilahna kegiatan-kegiatan lainnya. Mudah-mudahan justru dina wengi ieu Allah ngangkat seluruh dosa jeung kesalahan urang sadayana. Ayeuna urang aya dina surat An-Nazi'at. Surat An-Nazi'at ieu diturunkeun surat Wan-Nazi'at. Makkiyatun diturunkeun di kota Makkah. Ayatna ayat 45, kemudian kalimatna ayat 170 hurufna ayat 853 berkerajaan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa wan nasyitati nashra. Wan nazi'ati gharqa, demi malaikat yang mencabut nyawa orang-orang kafir tina jasadna, dicabutna eta ruh tina jasadna jalma kafir, nyaeta tina setiap rambutna jeung ti handapeun kukuna, tina setiap persendianana, kemudian tina handapeun dampal sukuna. Eta dicabutna ruh jalma kafir tina jasadna bagaikan useup nu nyangkut dina naon jahit, ditarik pak usut eta si ruh teh sehingga jejeritan
sehingga nyerina luar biasa. Kaluarna eta ruh jalma kafir tina jasadna kal marid filma, sebagaimana orang yang tenggelam di tengah lautan, kemudian diombang-ambing ombak, kemudian tenggelamlah dia ke dalam dasar lautan. Seperti itulah ruhna jalma kafir nu dicabut ku eta malaikat. Wa nasyitati nasra, demi malaikat anu dina pelobahna ruhna jalma-jalma mukmin, kemudian eta ruhna jalma mukmin teh dicekelanana atanapi ditenden dina nampang di surga teh eta secara pelan-pelan, dipegangna secara pelan-pelan, dibawa ka langit eta hati-hati. Kemudian ketika mencabut kana ruh jalma mukmin teh dengan cara lamun teh tos karasa nyeri tina setiap persendian diistirahatkeun cara pencabutanana. Sebab dina pangleutik-leutikna nyerina sakaratul maut eta tina setiap persendian kana persendian bagaikan 300 kali disabet pedang. Nyerina aya tadi terangkeun teh ku Kanjeng Rasul. Akan tetapi ruhna jalma mukmin komo anu soleh mah ahli ibadah, ahli sholawat, ahli maca Quran, ahli puasa sunnah, eta jalma anu soleh dicabut ruhna ku Allah Subhanahu wa taala teh eta seperti nyabut naon bulu adanapi bubuk tina tikung ngolosol gitu, sehingga cepat keluarna. Sebab malaikatnya ditembongkeun di tempatna di surga. Begitu ditembongkeun tempatna di surga sehingga aya kerinduan hayang gerak keluar cepat eta siruh teh tina jasadna. Makana falamma ra'ainahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa kunna hasyalillahi ma hadza bashar. Ketika Nabi Yusuf alaihi salam karena Siti Zulaikha merasa dibuli ku seluruh perempuan-perempuan Mesir, ketika itu disangka beunang ieu Siti Zulaikha eta hayang berselingkuh jeung Nabi Yusuf, kusabab memang Siti Zulaikha dalam keadaan gila. Padahal lain saukur eta, karena ketakjuban karena kegantengan Nabi Yusuf alaihi salam, sehingga seueur eta perempuan-perempuan Mesir anu ngabuli ka anjeunna. Maka diaturlah satu rencana dalam satu hari, yaitu dipanggil seluruh wanita-wanita cantik, dikumpulkan di istana. Begitu melihat sudah kumpul, Nabi Yusuf dari kamar suruh keluar dan berjalan. Kemudian dilihat oleh seluruh perempuan Mesir tersebut. Dan ketika melihat karena sudah disiapkan pisau, sudah disiapkan apel untuk dipotongnya, maka terpotonglah tangannya karena takjub akan kegantengan Nabi Yusuf alaihissalam. Seperti itulah ruhna jalma mukmin anu saleh. Kaluarna tina jasad, tidak merasakan rasa sakit, seperti tenyerina eta perempuan-perempuan teh ketika melihat apa yang terpesona di depannya. Nu ganteng dan luar biasa eta Nabi Yusuf teh, sehingga posisi keur motong kana tadi teh kana buah umpamana kana delima atau kana apel, eta ternyata lain kana apel kana deungeunna. Begitu Nabi Yusuf tos jauh mah teu katingali kakara-karasa, ternyata eta manehna motong kana ramokna masing-masing. Seperti itu eta ruh jalma mukmin anu saleh kaluarna tina jasad. Makana ayat hiji teh apa ustazah ketika mimpi tahlilan beres maca Yasin dina pelobak wa ilahukum ilahu wahid malah langsung eta betapa indah kematian seperti itu diinginkan oleh seluruh makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Hatta malaikat, kematian yang terhebat adalah ketika kita melafalkan apa yang Allah lafalkan dalam Al-Quran atau dina zikir-zikir yang disampaikan ku Kanjeng Rasul. Fasabiqati sabaq,
malaikat demi malaikat anu berlomba-lomba cepat membawa ruhna jalma mukmin ka surga, kemudian membawa ruhna jalma kafir ka neraka. Saparantos eta ruh kaluar tina jasad masing-masing dibawa, anu mukmin dibawa, kemudian anu kafir dibawa, berhadapan heula jeung Allah Subhanahu wa taala. Begitu berhadapan ditanya seperti yang terus pernah disampaikan teh, andai kata eta manehna anu teu iman ka Allah, maka dibalangkeun ka sijil, kemudian anu mukmin dibawa ka surga. Fal mudabbirati amra, jeung malaikat anu mengatur seluruh perkara-perkara hamba manusia, nyaeta sebagai kepalana adalah malaikat Jibril, kemudian malaikat Mikail, kemudian malaikat maut, kemudian malaikat Israfil. Malaikat Jibril anu ditugaskeun ku Allah Subhanahu wa taala dina pelebah nyampeikeun naon eta malaikat Jibril. Nya eta dina ngurus angin, dina ngurus tentara, ngan lain saukul wahyu bae eta ngaran malaikat Jibril teh. Kemudian malaikat Mikail ditugaskeun ku Allah tadi teh nulungkeun cai hujan. Nya eta nulungkeun cai hujan, kemudian ngajarikeun tina tanah teh tatangkalan-tatangkalan anu tumbuh. Malaikat Israfil ditugaskeun ku Allah nyabut nyawa, baik nyawa jalma mukmin ada nabi nyawa na jalma kafir. Nu ngaran hirup dicabut nyawana ku nyaeta malaikat Israfil. Ahli malaikat Israfil eta tugasna yang silu alaihim bil amri minallahi, nyaeta turun malaikat Israfil sesuai saran perintah ti Allah Subhanahu wa taala. Wa laisa fil malaikati aqrabu minhu, teu aya malaikat anu leuwih deukeut ka Allah kecuali opat eta nu ditugaskeun ka makhlukna pikeun ngurus kana perkara-perkara. Wa yauma tarjufur rajifah, yauma tarjufur rajifah, dina poean nyaeta ditiup dengan tiupan yang pertama, goncangan bumi nu maha dahsyat. Dunia ieu goncang akibat tiupan yang pertama. Sangkos tiupan yang pertama, kemudian hancurlah semuanya itu, yang hidup menjadi mati. Kemudian 40 tahun kemudian tatba'u harrajifah. Allah ditiup deui dititah ka malaikat untuk meniup yang kedua, nyaeta tiupan menghidupkan eta sangkos 40 tahun. Tah begitu ditiup anu kadua hirup deui eta anu tadi napaeh jelema teh berada nyaeta di tanah lapang anu luas, tanah putih tanpa tanjakan, tanpa legok, tanpa aya nanaon, tapi datar eta ngaranna alam mahsyar teh. Didinya kehidupan pertanggungjawaban. Qulubu yauma idzin wajibah, dina eta poe hate-hate jelema dalam keadaan kaum jalma kafir mah dalam keadaan manehna teh menderita. Abasaruha khasyiah, ciri jelema anu menderita pandina kahirupanna eta biasana sok loba katampo. Nya jelema menderita hatena eta pasti dina mukana eta pasti aya cirina. Tunduk, tungkul, merintih, nah eta abasaruha khasyiah. Dzalilah nyaeta hina hatena jalma-jalma kafir teh ketika dalam keadaan sudah berada di alam mahsyar tadi. Tapi jalma mukmin anu saleh dalam keadaan posisina masih bisa seri senyum jeung saterusna. Yaquluna inna lamarduduna fil hafirah. Kemudian eta jalma-jalma kafir anu mengingkari kana poe bakal dibangkitkeun di alam kubur, bakal dihirupkeun deui ku Allah. Inna lamarduduna fil hafirah. Apakah kami ieu saengtos maut bakal dikembalikan deui dina kahirupan atanapi keadaan seperti nu pertama? Eta pertanyaan di jalma kafir.
Aiza kunna idhaman nakhirah. Padahal itu kami ia pantos hancur menjadi tulang belulang, kemudian dalam keadaan posisi tos hancur lebur, masa sih bakal bisa diudangkeun deui seperti kayaan semula. Itu eta ucapan kafir teh. Idza qalu tilka idzan karratun khasirah. Eta jalma-jalma kafir ngaromo dikembalikan karena kehidupan seperti kehidupan anu pertama, dalam keadaan manehna sengsara, dalam keadaan manehna rugi, dalam keadaan cilaka. Sebab manehna tos istilahna nyensirikeun kana aturan-aturan Allah, tos ngabohongkeun kana aturan-aturan Allah. Fa innama hiya zajratu wahidah. Eta tiupan anu pertama. Ulah nyangka bahwa saur dina tafsir disebutkeun ulah nyangka bahwa dibalikeun anu kaduana eta. Hese Allah eta mudah komo tina perkara nu tos aya. Tina perkara nu teu aya urang teh apa? Awalna teu aya kemudian Allah diayakeun tanpa contoh. Eta Allah kawasa lamun tos aya mah membalikeun deui urang seperti semula, atuh sangat-sangat mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Fa idahum bisakhirah, maka maranehanana eta hirup di atas bumi putih anu rata teh nyaeta bumi akhirat. Saparantosna maranehanana kabeh nyaeta dikubur di jero bumi, diudangkeun deui lewat tiupan goncangan bumi anu ngahancurkeun teh. Hal ataka hadithu Musa, apakah tos datang ka anjeun wahai Muhammad cerita tentang Nabi Musa? Nabi Musa alaihi salam ketika anjeunna urang ayeuna candak ibarat atanapi candak pelajaran tina peristiwa Nabi Musa alaihi salam. Ketika Nabi Musa alaihissalam menghadapi lautan di hareupna, kemudian ditupang bala tentara Firaun, eta Nabi Musa tidak mengetahui bahwa lautan akan terbelah, akan tetapi nurut karena perintahan Allah. Cek Allah tenggeulkeun tongkatna tanpa sepengetahuan bahwa laut akan terbelah, tapi karena patuh na Allah Subhanahu wa taala, maka kemudian ditenggeulkeunlah eta si tongkat, terbelahlah eta lautan yang menjadi 12 sehingga Nabi Musa alaihissalam biasa nyebrang. Ieu contoh bahwa lamun tos nurut ka Allah, patuh ka Allah, apapun yang berada di hadapan kita berat, umpama hese atanapi nyeri, lamun urang semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala, maka jangan pernah memikirkan apakah di depan itu manis, apakah di depan nanti pahit, sebab Allah menyanyiakan hamba nan patuh ke Allah Subhanahu wa taala. Ulah sieun manakala menghadapi sesuatu di hareupeun ceuk hate urang teh anu ngagoda dina hate urang. Wah eta berat di hareup. Wah eta bahaya di hareup. Tapi lamun kondisinya hati urang tos dipasrahkeun ka Allah Subhanahu wa taala seperti Nabi Musa, maka terbelahlah itu lautan. Nabi Ibrahim alaihissalam ketika dibakar Raja Namrud, begitu Nabi Ibrahim rek dibalakeun karena kobaran api anu sakitu gedena, Nabi Ibrahim teterangan bahwa eta seueur bakal diiskeun kana awakna, teterangan. Tapi Nabi Ibrahim pasrah total ke Allah Subhanahu wa taala. Andai kata pun kudu maut dirinya siap, ikhlas, ridho, andai kata pun pokoknya diserahkeun sadayana ke Allah, sehingga malaikat Jibril ketika hendak memberikan pertolongan ditolak Nabi Ibrahim alaihissalam karena tos kepasrahan luar biasa ke Allah Subhanahu wa taala, maka ditiiskeunlah eta seuneu Nabi Ibrahim sampai selamat. Urang ge kitu lamun tos berhadapan dengan segala permasalahan anu nyeun urang teh ieu, nyeun urang teh sieun, nyeun urang teh ngarasa berat,
maka kuncina tawakkaltu 'ala Allah. Tawakkalna 'ala Allah, kami tawakal ka Allah. Pasrahkeun tos ngan syaratna nurut heula ka Allah. Nurut heula ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Hal ataka hadithu Musa, apakah tos datang ka anjeun riwayat Nabi Musa alaihi salam, wahai Muhammad? Innadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa. Ayat membaca innadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tiwa. Ayat tua, ayat tiwa. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala memanggil Nabi Musa di wadil muqaddasi nyaeta di bukit Tur Sina antara Ailah jeung Mesir. Jadi batas bukit Tur Sina teh nyaeta antara Ailah jeung Mesir. Sehingga eta dina riwayat bukit Tur Sina ketika Nabi Musa alaihissalam rek dipasihan wahyu ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian Nabi Musa alaihissalam hoyong ningali secara langsung ka Allah Subhanahu wa ta'ala teh. Kalau Allah jajah tempo eta di gunung, andai kata masih tetap di tempatnya, maka anjing bakal bisa ningali. Akan tetapi meledaklah eta gunung ketika Allah bertajalli, karena nurna di eta gunung menjadi ledakan 6, tilu di Mekah, tilu di Madinah, termasuk Jabal Tur. Eta teh tina akibat ledakan nu terjadi akibat Allah bertajalli saeutik tina nurna dina eta gunung. Komo lamun Allah bertajalli. Ya komo gitu. Makana tadi teh Allah eta laisa kamitslihi syai'un, tidak bertempat. Sebab lamun Allah bertempat ngaranna makhluk ngabutuhkeun kana tempat. Allah eta qadim, tempat eta hadir. Moal aya nu qadim natap dina nu hadir nu anyar gitu. Nah sehingga ketika eta atuh teu aya hiji makhluk Allah anu sanggup dina balabah Allah bertajalli, maka hancurlah eta gunung teh. Tah narima wahyu eta Nabi Musa di bukit Tur Sina. Disebut artina tua eta karena dirinya eta para nabi, para rasul loba anu berdatangan kadinya. Idhhab ila fir'auna innahu tagha. Hai Musa, berangkat maneh ka Fir'aun. Hadiru ka istana. Sebab eta ngaran Fir'aun innahu tagha. Manehna tos melewati batas. Melewati batas manehna teh anu pertama nya eta melewati batas ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Manehna ngomong ana rabbukumul a'la, saya ini adalah pangeran yang maha tinggi. Kemudian manehna kubur deui ka Bani Israilna dengan ucapan laisa ilahun fauqi, tidak ada Tuhan yang melebihi kehebatanku. Nah eta dua kali lewat batasna eta ngaran Firaun teh datang kalinya. Ngan dina perjalanan teh Nabi Musa dina hiji riwayat Allah Subhanahu wa ta'ala Gusti ieu kunaon ieu mengarang Fir'aun teh saur Nabi Musa teu bisa dielehkeun di istana. Saur Allah Subhanahu wa ta'ala, wahai Musa, Fir'aun tidak akan pernah bisa dikalahkan di istana, karena ketika dia membuat istana di pintu gerbangnya tertulis kalamku Bismillahirrahmanirrahim. Sehingga itu bisa dirubah. Akhirnya engke aya hiji tempat, aya hiji waktu di mana manehna bakal lamun di akhirat engke ditenggelamkeun manehna dina neraka, kemudian di dunia ditenggelamkan di laut merah ya tadi di laut ucai ditenggelamkeun di dunia. Hal laka ila an tazakka, faqul hal laka ila an tazakka. Jadi boleh fakul halaka ila tazakka atau fakul halaka ila tazakka. Fakul sampaikan ku anjeun
wahai Musa, hal laka ila an tazakka, apakah pikeun anjeun Fir'aun aya jalan kitu untuk memperbaiki supaya bisa bertauhid ke Allah, nauhidkeun Allah Subhanahu wa ta'ala, wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, kemudian Allah masih hidayah ke anjeun menuju pangeran anjeun, Allah ngajak ka maneh untuk mengetahui pangeran maneh dengan tanda bukti yang sudah jelas, fatakhsha, maka jadi sieun anjeun. Lamun tos dipasihan artinya dibersihkan ku Allah, kemudian dikasahkan manehna ieu bertauhid ka Allah, pasti dipasihan hidayah. Tapi karena dikasahkan ku Allah seeta jang jadi dicontohkeun pikeun umat-umat saterusna, maka dari daerah si Fir'aun tetap dalam gerbang kawalahanana. Pasti dalam menang hidayah makaya sieuna pandina hate bandana urang bae pan sabalung-balungna urang tetep dina hate eta aya kasieun, sebab lamun tos urang terang ka Allah urang tambah sieun, tambah terang tambah sieun, tambah terang tambah sieun. Contoh salat, jelema anu keterangkan ilmuna moal aya kasieun dina salatna, nya moal aya kasieun dina salatna teh atuh ieu bae atuh berjalan seperti biasa gitu. Tapi lamun jelema eta semakin paham kana naon aya dina salat, dina hukumna, oh kieu eta ngabatalkeun, kieu eta makruh, kieu eta sekalipun teu aya hukumna tapi adab ka Allah ngagoreng. Sebab lamun adab eta ka Allah bisa menimbulkeun kana kufur, sekalipun dina salat teh ngabatalkeun, pan kitu eta mah pae semakinlah loba kasieun teh. Nah lamun tos loba kasieun eta ditimbulkeun tina saking ma'rifatna ka Allah Subhanahu wa ta'ala, saking ngartina sehingga timbul kasieun teh. Fakadzdzaba wa asa, eta nu ngaran Fir'aun ngabohongkeun eta Musa, kemudian manehna maksiat nembongkeun pengingkaran anu maha dahsyat, padahal manehna terang karena perkara-perkara anu datang ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan ketika Nabi Musa datang ke istana, kemudian ngaduklah jeung 70 ahli sihir istana, Nabi Musa ngaluarkeun tongkatna, kemudian jadi orai panggedena ditelen kabeh eta orai anu jelmaan tongkatna daripada tukang sihir dari istana Fir'aun. Eleh pan eta, tapi kan tetep bahwa eta tos ningali eta si Fir'aun teh tos nempo kana mukjizat Nabi Musa anu bisa ngelehkeun sakitu lobakna tukang sihir istana anu terkenal teh anu bisa ngelehkeun. Tapi ternyata kalah Nabi Musa dengan mukjizatna satu tongkat, tapi tetap kata ngaran Fir'aun teh kuasa manehna mengingkari, bahkan semakin berusaha yas'a, tsumma ada para yas'a, berpaling di Nabi Musa, berpaling tina iman, kemudian bahkan semakin berusaha manehna untuk menipu daya Nabi Musa, bahkan untuk merekayasa eta mukjizatna Nabi Musa teh. Manusia ayeuna teh urang ayeuna aya di zaman-zaman samawat khalaqa, nya eta tahun-tahun tipu daya anu terjadi ayeuna teh Allah keur nyeleksi di antara sekian jumlah umat Islam di Indonesia ayeuna. Bahkan anu bertitelkan ustaz, bertitelkan ajengan, bertitelkan kiai, ayeuna keur disurtil ka Allah, mana nu bener-bener hakikatna ka Allah, mana anu lain ka Allah. Keur disurtil. Lamun isuk ayeuna teh iman, maka penting loba nu murtad. Lamun penting eta beriman, ayeuna isuk loba nu bid'ah tinggal dina medsos. Ulah dianggap enteng eta permasalahan terjadi ayeuna antara Baklawi jeung anu nyerang teh. Ngabatalkeun perkara-perkara eta sebab bisa ngakibatkeun ngabatalkeun seluruh para wali terjadi anu aya. Ngabatalkeun ulama-ulama anu hebat anu tos deukeut ka Allah
seperti Syekh Nawawi Tanar Al-Bantani, kemudian Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, kemudian Syekh Khalil Bangkalan Madura, kadituna para wali panak seueur ayeuna eta dina komen-komen teh anu seperti lamun tina Islam teh atuh eta tos menjurus kana bid'ah keluar tina Islam kan tos mencomoh tos luar biasa. Maka khawatir ulah ieu tahun-tahun di budaya. Manakala tos datang tahun di budaya saur Kanjeng Rasul, maka di pelebah eta bakal terjadi peristiwa-peristiwa anu menyakitkan, peristiwa-peristiwa menyedihkan di kalangan umat beragama, sehingga tadi dia khawatir lepas iman, lepas Islam. Nah, itu bakal terjadi pertumpahan darah, kemudian dinyalah baru bakal diturunkan atau Nabi dikawal dan mengarang Imam Mahdi. Eta perjalanan dunia seperti itu. Ya, perjalanan dunia. Sekalipun tos dipasihan terang kebenaran seperti dia, penjelasan seperti dia, maka yas'a tetap dari terjemah al-bar yas'a seperti Fir'aun. Tos terang karena mujizat Nabi Musa, akan tetapi manehna berpaling. Tetap karena tadi ada faktor dendam, ada faktor hasud, khawatir kehilangan kekuasaan, khawatir kehilangan pamor, khawatir kehilangan kedudukan, khawatir kehilangan masa, maka tetap dia berpaling, tidak mengakui bahwa Nabi Musa adalah sebagai Rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yas'a fahashar fanada, maka kemudian dikumpulkan eta tukang-tukang sihir dalam rangka ngelehkeun Nabi Musa alaihi salam. Akan tetapi tadi Nabi Musa dapat mengalahkan seluruh ahli sihir istana. Faqala ana rabbukumul a'la fa akhadahu Allahu nakal al-akhirati wal ula. Ketika si Fir'aun eta ngomong ana rabbukumul a'la, saya adalah Tuhan kalian yang maha tinggi, tidak ada Tuhan di atas aku lagi, tidak ada. Cek kata Fir'aun. Maka Allah ketika ucapan itu keluar, fa akhadahu Allahu nakal al-akhirati wal ula, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyiksa kana si Fir'aun di akhirat dan di dunia. Allah nyiksa di akhirat dengan ditenggelamkan eta si Fir'aun di neraka, kemudian di dunia ditenggelamkan di lautan tiadu cai. Eta gara-gara manehna ngomong kana rabbukumul a'la. Inna fi dzalika la'ibratan liman yakhsha. Eta peristiwa Fir'aun jeung Nabi Musa teh eta teh supaya jadi pelajaran pikeun jalma manusia ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minimal urang lamun tos sieun teh abang. Contoh lamun urang sieun ka tempat angker, kumaha kira-kira? Hati-hati kalau urang terinya teh angker loba orang, loba naonnya, kalau jengking urang lubang eta hati-hati. Nah urang ge lamun sieun ka Allah lain berarti urang menghindar ka Allah, tapi dina mengerjakan apa yang diperintahkan Allah, ya urang berhati-hati sembarangan. Antum asyaddu khalqan amis sama' abana. Saur Allah Subhanahu wa Ta'ala, apakah maraneh kabeh makhluk nu pangkuat-kuatna, makhluk nu panggagah-gagahna, apakah langit anu dibangun dijieun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala samodel kitu, rafa'a samkaha anu teu aya tiangan ka urang teh diluhurkeun ku Allah. Eta luhurna perjalanan teh handak di bumi 500 tahun ka langit teh jauhna 500 perjalanan, namun ditempuh dengan perjalanan istilah kendaraan tercepat eta 500 tahun. Malaikat mah sakieu malaikat, makanya dina setiap poe Kemis apa akusan setor lamun tos asar teh dibawa tah mamal urang aya mingguana dan poeana dibawa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakieu malaikat mah datang ka langit, tapi malaikat ieu rafa'a samkaha fasawwah, dirubuhkeun eta si langit. Kemudian posisi bumi berada di bawah.
eta silangit teh coba tinggal. Cek urang teh lamun urang kada ningali ka bagian barat seperti nu di luhur ieu pangukurna itu rada condong. Padahal mah mustawiyatan rata sampai ka itu. Sebab lamun urang leumpang ka barat ka ujungna posisina seperti jalukna urang di Cilanggar ka luhur. Sarua bae diratakeun ku Allah teh hidup roma samkaha fasawwah. Wa aqsha laila Allah ngadatangkeun peuting santos bulan teh peutingna datang gelap gulita wa akhraja duhaha santos peuting gelap gulita dileungitkeun ku Allah dikaluarkeunlah nya eta waktu bulan disebut waktu bulan dengan bahasa duhaha sebab eta waktu pang cerah-cerahna nya waktu pang cerah-cerahna waktu anu memberikan keberkahan eta dina waktu eta maka nasal Kanjeng Rasul eta al barakatu fi bukuriha keberkahan berada ketika waktunya eta isuk-isukna teh makana anu udang dina waktu sahur eta berkah dirukna lamun istiqomah teh istiqomah mah keberkahan aya di dinya wa akhraja duha wal ardu ba'da dzalika daha jeung bumi dina waktu harita dihamparkeun ku Allah Subhanahu wa taala di atas air 2000 tahun di atas air pertama penciptaan teh goncang ka eta bumi teh kemudian ayat dina riwayat seperti lauk nun nya lauk nun nun wal qalami wa ma yasturun nun sehingga cicing atas bumi teh aya di riwayat karena cicingna saentos aya bacaan diturunkeun ayat kursi jeung saterusna loba riwayat eta akhraja minha ma'a Allah Subhanahu wa taala ngaluarkeun tina eta bumi kana caina. Bumi ngaluarkeun tina ngaluarkeun cai. Coba eta tina bumi bisa keluar cai. Di Madura dina berita teh aya ujug-ujug keluar tina bumi atau ancor kaluhur buka sabaraha puluh meter. Tapi kemudian ujug-ujug ngaleungit. Ujug-ujug ngaleungit, ujug datang. Cai dicampur ku gas. Nah eta akhraja minha ma'a. Ngaluarkeun kudu nama cai di bagian luhur tapi ieu mah keluar di hadap. Allah keluar kawasan ngaluarkeun cai dina bumi. Wa mar'aha ngaluarkeun oge Allah Subhanahu wa taala dina bumi eta tumbuh-tumbuhan anu bisa didahar ku urang, anu bisa didahar ku binatang-binatang. Berbagai macam pepelakan jararahi tina eta bumi wal jibala arsaha kemudian Allah ngajadikeun gunung sebagai patokna eta bumi supaya tidak goncang mata'al lakum mali'an amikum sebagai fasilitas kehidupan pikeun anjeun jeung fasilitas kehidupan pikeun hewan-hewan ternak anjeun urang hirup di hirupan ku Allah kemudian fasilitas disiapkan sadayana Allah disiapkan fasilitas kehidupan teh tapi bagi ayyi ala rabbikuma tukadziban nikmat Allah nu mana deui nu namun dibohongkeun ku urang nu didustakeun ku urang teh nikmat nu mana deui sebab kabeh tos menjadi fasilitas dibikeun ka urang fa idza ja'at iqamatul kubra manakala datang ke kiamat terjadinya eta goncangan nu maha dahsyat terjadi peristiwa anu sadayana bakal ngarasakeun kana kepedihan eta poe yauma idzin yatazakkarul insanu ma sa'a manusia kakarap dirinya ingat kana naon anu manehna selama hidup sebab teu aya sabenerna boga urang di alam dunia teu aya urang teu boga naon boga urang coba ngan dua perkara nu boga urang eta hakikatna hiji dosa
kaduakna amal soleh. Ngan eta urang teu boga pakaian naon teu boga sebab kabeh ditinggalkeun ku urang teh. Ngan eta dua nu bakal dibawa dosa jeung amal perbuatan urang teh. Makana dina hiji istilah teh seluar biasa atanapi sehebat-hebatna urang ieu mengaku rencana untuk masa depan. Akan tetapi lamun Allah tos bilang pulang, maka teu bisa urang teh kelar kabeh, beres kabeh, selesai kabeh. Padahal urang teh dengan berbagai macam kesibukan urang dalam rangka mengatur rencana masa depan, akan tetapi cek Allah teh pulang, maka teu bisa urang menghindar. Beres kabeh eta terjadi. Terjadi eta. Nah, maka tadi dia dijelaskan yauma idzi yatadzakkarul insanu ma sa'a, manusia kekara ingat kana naon digawean ku manehna teh, kana amal perbuatan keur di dunia goreng teu bagusna. Maka ti ayeuna lobakeunlah minimal dulur atanapi kenalan anu kira-kira bakal bisa nyapaatan, sebab ngandalkeun amal perbuatan urang teh amal perbuatan yang mana kitu lamun urang rek hitung-hitungan. Tapi lewat persaudaraan, lewat kenalan, lewat paduluran anu tadi teh ieu dulur ke bakal ngajadikeun sapaat pikeun urang eta kudu diteangan. Sebab ketika Allah tos diponis eta si jalma teh bakal ka neraka tos berada di ujungna, tapi aya babaturan anu mahabbah anu mika cinta karena Allah Subhanahu wa taala di duniana digerokeun eta pada tos di jurang neraka, digerokeun kemudian ku malaikat karena mahabbah tadi teh cek malaikat geus maneh cicing di dieu kami nu bakal nyokotna dibawa eta langsung ka surga. Gara-gara eta ngandalkeun amal hese mendingan seperti kitu ayeuna teh ulah sampai ibaratna urang ieu justru merugikan ketika itu menjadi saksi memberatkan. Naon saksi memberatkan teh? Artinya memberatkan seperti ngamusuhan jalma soleh, ngamusuhan ahli ibadah, ngamusuhan para ruku, umpamana eko kudu dimusuhan, padahal keboga salah keboga naon, eta justru menjadi saksi memberatkan. Andai kata pun sudah berada di pintu surga bisa dibalangkeun ku eko. Gitu. Tak sekarang eko tingkatan mau di lalu jalan soleh, mau di jalan ahli ibadah, tak jadi bahaya nabinya. Dua sisi KBG tidak kehidupan dunia teh. Teu aya deui salian tina dua sisi baik atau nabi buruk. Lamun diteruskeun ieu tos jam 8. Kurang cukup bener sampai di mudah-mudahan minggu payung luar biasa melaskeun deui ngan milih gitunya kami 17 Agustus kan ya. Pasnya pas 17 Agustus bisi cenah hayang libur aku siap bae libur. Bisi hayang upacara gitu ya. Aku siap atau hayang lombaan kan capek ulun pentingna sing masih siap bae gitu. Ari libur kabehan deui mah cek Allah teh atuh tadi teh mah dong. Kan ari sim kuring ngaji lagi mulai ngaji yo dosa. Kemudian minggu ada preman liburan dulu. Ya ramai. Betul aja kemandan berarti mah. Libur. Libur. Insyaallah di payung mah kan kurang hitung-hitung ieu batu ngarame ke 17 Agustusnya libur lah. Negara merdeka. Libur lah. Libur kabeh ade yo. Kabeh ade mahalnya bosnya. Pasti karena mau ngayakin dia ngayakin itu lumayan alasan kan daripada lah hatinya dosa gitu ya saparungnya aja saparungnya ente bismillah libur lagi gue mahal deh pakai hal tapi mudah-mudahan yang gitu guys sehat sadayananya mulai yang beri mudah-mudahan Allah panjangkan umur sehat walafiat dijauhkan dari zina dijauhkan tina musibah sebab dia bulan-bulan
Sofar. Mudah-mudahan kami keluarga kurang dijauhkan dari musibah, dijauhkan dari penyakit, dijauhkan dari bahaya. Hal yang barokah di pengawasan, mudah-mudahan Allah mengijabah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung doa. Subhanallahil mizan wa ta'ala wa mablaghu wa zinatul arsh alhamdulillah mizan wa ta'ala wa mablaghu wa la ilaha illallah bil mizan wa ta'ala wa mablaghu wa zinatul arsh Allahu akbar mizan wa ta'ala wa mablaghu wa zinatul arsh Allahumma barik lana fi auladina wa fadhhum wa la tadurruhum wa qihim min sharri wa rizqna bil rahim Allahumma irfa'na al-bala wal bala wal waba wal jina وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن سائر بلاد المسلمين أما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم احفظ أمة سيدنا محمد اللهم سلم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اصبر أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد رحمة محمد برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار دعواهم يا سبحانك اللهم وتحياتهم يا سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Right.